Naon de aya anu dicandak sama sakali de aya anu ngancing di jero hate anu awal sampaikeun ka akhir anu jadi ngabaturan urang teh de aya hanya amal ibadah ka Gusti Allah. Mudah-mudahan sing ditampi amal saena ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sing dihampura tina amal kesalahanana ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbana ya Rabbal. Amin. Dimajak mah dimajak. Duka daerah dieu mah. Lamun parantos maot baju natea karak dibagikeun. Dimajak mah karak beres 40 poena dibagikeun ka nu ngaji dimajak aya anu bagus jeung kiai aya anu beuki keneh terus dibikeun engke bae cenah beres ngaji karak dibikeunan di dieu make keneh teu bos kitu aya anu kitu aya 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 jeung naon eta sedekah naon tujuanna supaya dianggo ibadah. Jeng naon tujuan anak ibadah eta teh termasuk menjumlati jariah anu ngocor ka jero kuburan anu mantan sapali Syekh Nawawi ngabahas tanggo ka malaikat rasul pernah nyampekeun alladhi waqalani ala yahtamiluna alal qabri. Jadi malaikat anu jadi wakilan sedekah jariah beda antara sedekah jeung jariah pangintennya. Upami jariah mah ka majlis pondok pesantren itu jariah namina. Ari sedekah mah beda anu bisa diajak komunikasi eta ngaranna sedekah. Dihijikeun bae sedekah jariah. Anu alusna kumaha kira-kira ngalaksanakeun sedekah eta anu alusna mah samemehna mau kudu nama. Kudu nama man aroda ayak dia hajatiha fal yuqaddim hadiyataha. Kadang nama orang memeh mau teh sedekah tak pakaian orang dipasipasikan mengpengker bagus. Kadang kalangna manusia arin geus urut maot mah ah cenah gila teh geus hirup nage kami belum tentu narima omong geus maot mah berarti anu alus nama memeh maot geus dipasipasikan kakabehan insya Allah. Aya anu bagus, aya anu leuwih bagus, eta teh nu leuwih bagus kawas-kos kitu. Tujuanna naon dipasikeun supaya ngajadi tenang hate. Sedekah teh rahasiana lain beunghar, salah lamun sedekah hayang beunghar ku baju hiji komo bajuna urut make. Teu saimbang sebab sedekah hayang beunghar mah masih hila keneh. Tapi sering anu cerita lamun hayang beunghar sing loba sedekah hese jeung urang ge can biasa bener teh. Jadi identik sedekah tilu perkara anu kahiji diantarana Allah bahkan merek sugih ka hate urang eta ginaul qalbi tenang hate sugih hate hutang mah loba tapi dibere tenang ku Allah. Beda ciri jalma anu tilok sedekah mobil aya imah bagus segala lengkap tapi panas percis panasna doang termos. Termos pan panas luarna doang lesan ge bener teu. Mobilan kaler ka kidul tetep hutang mah babalata. Mang lamun mamang hayang doang kendi sing daek sedekah engke ge hatena dibere adem ku Allah insya Allah. Allah. Rumus anu kadua sedekah tina tilu kebagi tina tilu perkara anu kadua Allah nendeun li jadilja. Allah nendeun kana sugih hate sanggeusna sugih hate Allah mere kahebatan Allah mere kagagahan Allah mere majiah batur anu teu boga eta dimiliki ku eta jalma anu sok ngalaksanakeun sedekah. Insya ari insop apan boga duit 1000 2000 aya budak leutik dibere rek masjid ngasukeun kana karopa beres mantas jumatan karopa diteangan abuskeun ku urang
terus gitu jeung kitu cek batur meureun bae manehna mah boga duit kami mah teu boga kitu dalilna paling ge bener teh eta salah. Lamun ngadalilan jalma anu sedekah kudu boga duit bae da urang ge keur boga mah boga keur eueuh mah eueuh ngan urang mah beda loba kahook daripada kamere jajalan ge masukkeun duit kana keropak set karasa hate alhamdulillah sanajan 1000 perak eta ku Allah rahasiana bahan dijugihkeun hate. Anu kadua dijadiljah ku masyarakat katingali aliwat Pak Haji kaditu aya budak leutik nu bara main di jalan dibere balik deui ku budak leutik katingali mere deui cek budak leutik dia nyebutna lain Pak Haji nyebutna terima kasih bos kitunya padahal mah mere duit aya ngan sabaraha duit ngan 1000 ngan 2000 terima kasih bos itu doa. Doa anu mastur ditutupan ku Allah tidak akan terjadi kemungkinan tapi itu bahan terjadi mungkin. Doa anu ditutupan ku Allah anu 1000 puas dijadikeun bos tapi jalma lamun koret urang haji ngaliwat can pernah mere haji-haji koret gitu lain haji-haji koret haji-haji koret dua kali budak leutik ngaranana oge da koret ieu. Anu katilu izadil mal Allah bahan nambahan harta kekayaan bahasa kasarna Allah bahan ngebengarkan pidini wa dunia wal akhirat naun sababna ayah sabab sababna naun bersedekah berarti ayah kagagahan eta jalma sababna sedekah ayah hatena sugih sababna eta jalma bersedekah ayah sababna loba harta kekayaan anak sababna bersedekah alhamdulillah ditingali amalan-amalan almarhum guru urang sadayana subhanallah kopi ayah kue ayah rokok ayah ditingali ya alhamdulillah ngan abis saeutik pada carita memeh berangkat ka dieu teh pas kamari teh ngobrol sarang karoro karoro iya di bumi ayak sorba ente tewani entak mah ke besing teri bikendea sorbana kos gitu cekal itu ayak cena asal nama abi butuh bukti ketika dibuktikan ditaruskan ke ibu haji cek ibu haji iya sorban abah nubahula dan cek ibu haji dia haji ya goreng beureun batur baragus ari haji diareup anu goreng kajeun mah yang penting mah berkahna alhamdulillah pan urang mah ningali kana kabagusana teu ningali kana keberkahan hebat jeung berkah teh beda jauh mana jauh meni jadi anu dipenta teh mudah-mudahan urang sing dijantenkeun kabarokahan ku Allah subhanahu wa taala amin ya Allah ya robana ya robbal amin. Upami kelepat ieu teh natus pangintenna. Natus 100 poekna. Hijina, duana, tiluna sampai tujuhna ngahatamkeun Quran. Tujuhna sampai ka 40na terus ngahatamkeun Quran. Sampai natus ge katingali masih aya anu keneh di makbaroh. Eta katingali anu ajian-ajian anu diwisolkeun ka almarhum. Mudah-mudahan ngajadikan kifarat pikeun almarhum amin. Amin ya Allah ya Rabbana ya Rabbal amin. Eta aya rahasia pun almarhum ruhna teh sok dongkap ka bumina upami encan ngalewat kana 40na beurang jeung peuting datang bari manggil-manggil anakna aya di dieu sokna bapana anu maot dipanggil ku bapana kadengeun kira-kira aya teu moal bisa sae doang namanya jeung roro teh moal bisa hayang di imah mun teu kabur ka mana bae kana bae ajo meureun bajo cenah wayana cenah pangrukiahkeun ieu awak lain pangrukiahkeun loba tobat loba istighfar loba sedekah insya tapi dihususiakeun sodakona entong doang budak letik preman ge bisaeun ari asal-asalan bae mah pareman bisaeun merek ngaranana loyalitas
tapi lamun sedekah ala sabili thoriqah eta teh kudah ngabogaan guru anu mursid sarua bae. Lain ukuran dina thoriqah qadariyahna sabandiah bae anu kudu boga guru mursid, ternyata dina thoriqah sedekah ge kedah ngabogaan kamana hakna, kamana loyokna, kamana anu utamana, tong asal bae mere. Lamun hakna mana di antara thoriqah nuduhkeun? Hiji ka yatim, dua ka fakir, tilu ka musafir, opat ka indung bapa, lima ka mitoha. Anu diaranan becek ulama salaful saleh, berarti anu diaranana ngaranak asnaf li khamsati asnafin. Ngeun bahasa maklum di lemur teh sok sedekah ka saha ka yatim. Na ieu kadang-kadangna keliru, ari yatim dibere, ari indung urang jeung bapa urang diliwat bae. Aya teh kira-kira mang na ka mana ieu teh nak bagikeun duit muharaman. Aya lebaran yatim lumpat bae 100.000 ge kolot mah direngkah bae. Teng na ka mana ngabagikeun duit ka yatim supaya barokah. Jabalat na boro-boro kabatur jaengi jaku beki keneh eta kana duit ari kolot ditinggalkeun ari yatim diudag mang. Lamun teu ngabogaan guru, lamun teu ngabogaan sanad, sarua eta teh acak-acakan. Sebab pusat anu pertama itu doa indung bapa. Anu terakhir adalah seorang guru. Haji punten, kakolot bagus, kaguru bagus, kakolot utama, kaguru utama, kaguru abdol, kakolot abdol, itu bertolak belakang. Bisa merek kakolot, tapi teu bisa merek kanu jadi guru. Bisa merek kaguru, tapi kolot anu katinggalan. Lamun di antarana ta'arud thoriqah sunnah ngalaksanakeun sedekah ka mana heula ieu tah mudatna urang. Kitu pan meureun artina mah. Nah, ketika lamun ta'arud hukum bertolak belakang, berarti anu utama teh ka guru heula. Naon elatna anu mantak mudat guru heula? Karena nyaho ilmu asbabna sababna, baik asbab maupun tajridna, tetap awalna ti guru. Berarti guru heula anu diudag sabada ti guru, karak ka indung bapa ur, indung bapa urang. Beres didinya karak mah musafir, beres didinya karak mah fakir, beres didinya karak mah budak yatim. Beres tah anu kos kitu ngaranna anu sedekah thoriqah. Thoriqah sedekah lamun di Banten pelopornya Syekh Asnawi Caringin, pelopor sedekah. Sebab didinya teh nyamana thoriqah sedekah qadariyah dicaringin kene, naksabandiah caringin kene, pikeun ngagemparkeun Banten bagian kulon mah ja thoriqah na teh bijilna didinya, tapi jol di wetan cek Syekh Asnawi Caringin kumaneh mah ulah nyekelan ieu. Tapi ceklanlah ilmu thoriqah sedekah bagian wetan, tapi rada disumputkeun. Naon sebabna? Itu ngawaris identik kana kabeungharan hate. Teu saeutik jalma hebat, jalma maju, pengusaha besar, imahna mewah, rumahna papalatak di mana-mana, tapi hatena teu dibere tenang, tah aya anu salah dina diri urang. Naudzubillah min dari sakali deui. Mudah-mudahan sababiah ngalaksanakeun natus saratusna almarhum sing dipasian tenang di alam makbarohna ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jadi di jero kuburan teh ngadoakeun anak teh aya dua. Anu hiji ngadoakeun kolot di jero kuburan ka anak incuna sing mugia Gusti anjeun geura maot, hiji teh. Anu kadua, mugia Gusti ulah waka-waka anak kula dimautan satungtung cacan ngarasakeun nikmat dunia, satungtung cacan karasa
nikmat di alam dunia, Gusti ulah waka di mautan, cek indung bapak urang anu di jero kuburan. Nuka hiji ngadoakeun ka indung bapak berarti langsung ngusul dah kolotnya, Gusti sing dipanjangkeun umur barokah rizkina anu seueur manfaat serta rizkina anu manfaat loba sesana loba ke duit ari eueuh sesaan meh susah hitung bener.